Sebelum kepada acara pokok, mari kita sama-sama dulu dengarkan taujih yang insya Allah akan disampaikan oleh Ketua Pimpinan Daerah Persatuan Islam Kabupaten Bandung. Begitu kepada Dr. Anas Haji Hasyim Suryadi, kami persilakan. Ya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iwat iman, alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bermuwajah, bersilaturahim dalam sebuah momen acara pembinaan para mubalik yang berada di PD Persis Kabupaten Bandung. Dan pada kesempatan ini perlu juga kita ketahui bersama bahwa kondisi Kabupaten Bandung yang notabene menurut catatan sipil itu 98% itu beragama Islam dari 3,7 juta, 2% dah di luar Islam, yang 98 itu umat Islam. Oleh karena itu kami ucapkan terima kasih kepada Bidgar Dakwah yang pada kesempatan ini diisi yaitu oleh Al-Ustaz Tersna Jaya dan Ustaz Hamdan. Di payung Ustaz Hamdan benar. Di payung. Di payung. Ngalih Ustaz Hamdan. Ayo Ustaz. Jadi setelah PD Persis Kabupaten Bandung memiliki surat keputusan tentang taskil PD Persis Kabupaten Bandung untuk tahun 2021-2022, maka kami mengangkat Al-Ustaz Hamdan sebagai Bidgar Dakwah PD Persis Kabupaten Bandung, yang memang beliau di satu sisi beliau aktif di staf Dewan Hizbah PD Persis, dan beliau pun juga menulis buku kurang lebih 30 buku yang berhubungan dengan masalah-masalah hukum, dari mulai akidah, ibadah, muamalah, dan akhlak. Ini Ustaz Hamdan itu. Untuk PD Persis Kabupaten Bandung, sesuai dengan tugas dan kewenangannya, tugas yang pertama adalah pembinaan, yang kedua koordinatif, yang ketiga operasional,
ini sesuai dengan konun asasi, konun daili. Maka dituntut untuk pembinaan itu bukan hanya pembinaan yang berhubungan dengan otonom, pesisri, pemuda, pemudi, hima dan himi, tetapi punya kewajiban pun juga pembinaan kepada para mubalik yang ada di wilayah PD Persis Kabupaten Bandung, yang kurang lebih kalau tidak salah ini daraskan Ustaz punten, berdasarkan data bahwa mubalik Bandung itu kurang lebih 810 orang. 810 orang, bayangkan aja, yang tersebar di 28 cabang. Dan insya Allah PD Persis Bandung lagi merintis tentang PC Cilengkrang. Ketuanya sudah ada, tinggal nanti yaitu pengesahan dan pelantikan oleh PD Persis. Nyonkeun pidoa nanti sedayana ya. Dan kemah dengan unggul 28, tapi bertambah dengan Cilengkrang nanti 29. Kemudian juga merintis untuk Nagreg, Jongkona tos aya, masjidna tos aya, anggotana insyaallah nyarungsum heula KPC Cicalengka. Ini pun juga lagi digarap sehingga nanti menjadi 30. Tinggal nanti Cikanjung satu lagi. Cikanjung ini nanti lagi mendebar berhubungan dengan masalah pengajian-pengajian yang dilaksanakan oleh PD Persis. Ternyata mustamina seueur kana ibu-ibu. Jadi ya mah kuno ku pesisri ya, ayam ya pesisri ya. Jadi secepatnya, mengapa? Karena pengajiannya banyaknya pesisri. Untuk di Cikanjung mah lain lagi dengan di Cicalengka. Nah itu. Nah itu maka pada kesempatan ini kami terus mengadakan terobosan-terobosan yang berhubungan dengan masalah pembinaan mubalik. Mengapa demikian? Semakin banyaknya penduduk secara geografis dan demografis, maka semakin pun juga banyak rawan sebenarnya. Kabupaten Bandung itu adalah kabupaten yang luas, hampir 176 sekian kilometer. Nih, jadi luas sekali ini dari 31 kecamatan itu, dengan penduduk yang tadi saya sebutkan 3,7 juta. Orang dewasa hak pilihnya itu 2.600.000. Umat Islamnya 98%. Ini adalah merupakan yang perlu untuk digarap oleh para mubalik, yang tentunya para mubalik ini perlu dibekali dengan berbagai ilmu yang berhubungan untuk mewadahi, menyampaikan informasi-informasi yang berhubungan dengan masalah akidah, berhubungan dengan masalah ibadah, berhubungan dengan masalah muamalah, berhubungan dengan masalah akhlak. Ini garapan kita ini. Oleh itu di tema tadi nanti adalah meningkatkan kualitas dan loyalitas mubalik. Kualitas yang jelas hubungan adalah tentang keilmuan para mubalik. Kami yakin tersebarnya adalah buku-buku yang dicetak oleh Persis, itu baik yang dikarang oleh Ustadz Aceng Zakaria ataupun juga ada yang disusun oleh yang lainnya, karena kita adalah banyak pun juga yaitu penulis-penulis yang tentunya ini bukan untuk yang lain tapi adalah untuk internal para mubalik. Ustadz Aceng sudah membuat adalah materi dakwah para mubalik. Berapa kalau tidak salah ada sekian buku ya untuk membekali yaitu para mubalik. Belum pun juga adalah dengan yaitu keputusan Dewan Hizbah
sekian ada 200 keputusan kalau nggak salah, mudah-mudahan ya 200 permasalahan itu Dewan Hizbah sudah memutuskan. Dan ini pun juga adalah untuk diinformasikan kepada umat, kepada masyarakat yang ada di wilayahnya masing-masing. Tentunya ini adalah kita yang akan menggarap. Oleh itu maka perlu kita berpakaian dengan cantik, gitu kan, sehingga tidak ada kesan bahwa Persis itu dalam arti adalah galak. Itu berlaku deh lah Persis galak mana mah. Tapi sekarang adalah Persis itu adalah bukan galak, tapi Persis adalah tegas. Kalau tegas mah jangan dihilangkan. Tapi kalau sekarang hilang tegasnya, maka otomatis nanti yang haram menjadi hayam. Ini yang tidak diharapkan itu. Tapi ketegasan hukum yang sudah dalam arti adalah digodok, sudah dikaji oleh Dewan Hizbah, ini sudah menunjukkan bahwa kita dalam arti adalah memiliki yaitu potensi tentang masalah keilmuan. Berarti tidak akan sulit sebenarnya, tinggal kita rajin membaca saja. Ini yang paling kita dalam arti dianggap bahwa dengan literasi itu juga salah satu kendala untuk kondisi sekarang ini. Apalagi kita pun juga banyak membaca itu kan, membaca informasi dari medsos, media sosial, yang di situ masuk semuanya informasi-informasi tentang masalah hukum yang baik, akidah, ibadah, muamalah dan akhlak masuk. Tapi kalau kita hanya mempercayakan saja yang ada dalam di Google, gitu kan, yang ada di YouTube, maka ini adalah nanti kalau nanti menjadi Ustadz Google dan Ustadz YouTube. Ini yang tidak diharapkan itu. Mengapa? Karena nggak bisa, dalam arti adalah untuk orang menulis kemudian dicegat, dilarang dan sebagainya, nggak bisa. Apapun juga yang mereka tulis, apapun yang mereka sampaikan itu juga belum tentu benar. Artinya menggunakan dalil belum tentu sahih. Tapi dengan apa yang sudah disampaikan oleh Dewan Hizbah, kita yakin itu digodok dengan berbagai macam pemikiran dan rujukan-rujukan yang jelas. Ini sudah sekalian. Oleh itu maka PD Persis Kabupaten Bandung betul-betul di sini adalah mengharapkan ada kualitas sebagai mubalik. Yang keduanya pun juga ada loyalitas, malah juga monoloyalitas sebagai mubalik. Kepada siapa monoloyalitasnya? Bukan kepada nafsiyah, tapi kepada jamiah. Jadi loyalitas sebagai mubalik kepada jamiah Persatuan Islam, lebih mengedepankan dalam arti adalah dan mendahulukan yaitu jamiah Persatuan Islam ketimbang yang lain. Jangan punya kesan dalam arti punya jadwal teh nu di luar digarap heula, anu di jamiah mah ke paneuikeun. Malah kalau sudah lihat dalam arti bab amplop, nah ini. Iya. Lihat dalam bab amplop begitu kan, di luar mah biasanya amplopnya gede jeung kandel. Warnana bareureum. Beda jeung jamiah, warnana biru. Beringan salamar. Paling juga 2 lamar. Waduh. Kalau sudah ke situ, di mana loyalitas jamiah? Ini sudah sekalian. Jadi kita jangan urus hubungan dengan masalah dia kering atau basah. Yang penting kita dalam arti adalah dakwah, menyampaikan informasi hukum, baik itu adalah akidah, ibadah, muamalah dan juga akhlak, sampaikan kepada umat. Tidak ada kesan lagi yang berhubungan dengan masalah kering dan basah. Kalau sudah kering dan basah, nanti hawatos mujadwil di cabang dengan ganti terus. Paham kan? Ganti terus. Abdi mah alim di dieu, hoyong di mana, hoyong di itu. Terus dipindahkeun, abdi mah alim di dieu deui. Nah, kamari ge amplopna ngan salambar nu biru. Parah kalau sudah begitu. Sanes teu tiasa, sanes dina hartos bahwa kita tidak perlu, kita perlu. Tetapi kalau kita adalah niatnya untuk macul sajalah. Bahasa Simburi mah kitu ya punten ya. Orang pamongpeuk. Ya, da masih kena seueur serangna itu kan, pamongpeuk. Sedamin. Yang penting mah kita niat adalah macul saja. Kalau niat macul insya Allah
paculeun beres, galang batur malah kaganggu. Tapi kalau niatnya itulah mencari belut, paculeun moal rengse, galang batur acak-acakan, malah nulis di tanduran oke acak-acakan. Nah, sabab mencarinya belut. Insya Allah dengan contoh itu saya paham, insya Allah. Tapi kalau kita sekarang ada niatnya macul, pada waktu macul ada belut, ambil. Rek belut sageng kumaha oge, namina belut. Kau mau belut badag mah, alhamdulillah. Belut alit, alhamdulillah. Teu aya belutna, innalahi alhamdulillah. Alhamdulillah nah beres paculeun. Alhamdulillah. Ini saudara sekalian. Oleh itu insya Allah kita nanti kalau para mubalik itu diberikan jadwal oleh PD, maka otomatis dia akan melaksanakan tugasnya sesuai adalah dengan yaitu apa yang diharapkan oleh umat. Kehadiran ustadz itu ditunggu adalah oleh umat. Keikhlasan juga adalah mubalik, ustadz pun juga adalah itu ditunggu oleh umat. Oleh itu maka kami percayakan bahwa dari 810 orang ini ada yang ditarik ke PW untuk mengisi pengajian. Kurang lebih berapa? 34 orang ya? Ya, sedang dan 35 orang. Ini ditarik untuk mengisi se-Jawa Barat 27 kota kabupaten. Mangga bayangkeun, Pak. Nutos karawas wae ku abdi bila majad bal di Subang. Berangkat di dia sonten ngaos jam 8 bala wargi wangsu-wangsu karompok 1:30. Sakinten nyerak mobil nyalira mun mobilna gabungan coba bayangkeun. Sekali masa ngantosan mobil kieu ngajemput teh kieu. Bari tiris teh urang teh gannya. Itu ngarokok geus beak sabaraha bungkus. Terojol teh nu maturan teh efek teh nu gelo. Itu pengalaman ka kitu. Pengalaman ka kitu teh ngaji keluar teh. Itu pala wargi sakulo. Mudah-mudahan di dia ada yang ditarik ke PW ya pengajian dari sekian itu. Ya, ini yang permintaan dari PW Persis Jawa Barat untuk mendebar yaitu asatidah itu se-Jawa Barat 27 kota kabupaten. Ini saudara sekalian, ini lagi apa? Lebih lagi ini sebenarnya tantangan berat. Mengapa? Karena dari kabupaten ke kota dan sebagainya ini adalah bukan hal yang sama dengan Kabupaten Bandung. Pasti akan berbeda dari karakteristik orang yang berada di kabupaten atau kota, dan walaupun sama-sama di kabupaten, beda mungkin dengan di Kabupaten Bandung. Itu saudara sekalian. Mudah-mudahan asatidah yang ditarik ke PW ya kita sabar saja, sabar melaksanakan tugas itu kan. Dan yang menjadwal bukan Ustadz Tresna yang udah di PW mah, yaitu dijadwal yang sekarang oleh Dr. Sarip dan Dr. Dudung. Sekarang di PW itu ada rotasi gitu sama itu, maka ditebar semuanya. Dan mudah-mudahan asatidah yang di Kabupaten Bandung betul-betul yaitu membawa wangi daerahnya Kabupaten Bandung. Di antero nama alhamdulillah Kabupaten Bandung teto seungit di antawis 27 kabupaten mah, apalagi sekarang Kabupaten Bandung mendongkrak tentang masalah ekonomi L1 Maret. Emot kene Pak? L1 Maret. Itunya kade ulah hilap. Insya Allah sami we Ustaz ge kitunya ngompanyekeun L1 Maret. Insya Allah kami sudah tidak ada kios yang 5 sudah masuk ke cabang-cabang, tinggal 23 lagi. Tunggu saja nanti cabang yang belum terbagi, begitu kan? Itu adalah sebagai badan usaha milik masjid, BUMM, badan usaha milik masjid. Mata kayak disimpenna di masjid nu seueur jamaahna supados kitu mah jar rajan. Jadi weh teh kabatur langsung tah ka jamiah. Kitu pala kula. Punten diselipkeun L1 Maret. Dasarna ge masuk dina pendidikan L1 Maret, masuk dina dakwah L1 Maret, maruk SMO L1 Maret, masuk dina wakaf L1 Maret. Itu pala bari kepunten. Sosialisasi malah kamari ada di Hotel Horizon tentang daurah ekonomi dilaksanakan oleh PW Persis ya. Tetap
menggaungkan EL 1 Maret. Dan mudah-mudahan nanti pun juga tanggal 5 di Hotel Antik akan membedah buku tentang EL 1 Maret yang nanti akan sebagai penalisnya yaitu Al-Ustaz Dr. Uyun Kamaluddin SHMH, kemudian juga Al-Ustaz Kiai Haji Dr. Anas Uus M. Ruhyat ya. Bukan Uus Ruhyat M. Ruhyat. Kemudian juga Dr. Uus Rustiman. Itu sebagai penalis nanti untuk tanggal 5 Februari. Mudah-mudahan pidoa disadayana untuk membedah buku sebanyak 150 halaman. Mudah-mudahan ini menjadikan nanti rujukan untuk ekonomi di Kabupaten Bandung. Itu saja. Dan kami mohon jikalau nanti Al-Ustaz Hamdan, sekarang Al-Ustaz Hamdan, saya mohon untuk mengisi nanti menunggu kehadiran Al-Ustaz Kiai Haji Zainandang. Beliau pengajian di Bogor dan mudah-mudahan bentar lagi bisa hadir. Dan kami mohon Ustaz Hamdan nanti untuk menyampaikan materi yang berhubungan dengan masalah akidah, ibadah, muamalah dan juga adalah akhlak. Itu saja. Terima kasih atas segala atensi dan perhatiannya. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfiru li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beriman bikalah uji dari pimpinan daerah Persatuan Islam Kabupaten Bandung, mengaturkan terima kasih kepada Ustaz Dr. Anas Haji Hasim Suryadi. Para mubalighat se-Kabupaten Bandung, sesuai dengan waktu bahwa kita akan masuk pada acara pokok pembinaan mubalig, insya Allah nanti akan disampaikan oleh Al-Ustaz Kiai Haji Zainandang yang masih dalam perjalanan. Nah, sebelum menunggu waktu nanti insya Allah acara akan dipimpin oleh Ustaz Hamdan. Sambil menunggu beliau nanti insya Allah ada beberapa yang akan disampaikan oleh Ustaz Hamdan. Kemudian mungkin perlu diinformasikan kepada ibadah iman wabil khusus para media dakwah bahwa Tamrin Mubalighin akan kembali mengadakan kegiatan tampil untuk santri barunya. Insya Allah akan dimulai lagi tanggal 5 Februari, hari Sabtu di awal Februari. Jadi nanti ada 2 tingkat. Tingkat pertama melanjutkan yang tahun kemarin, kemudian tingkat selanjutnya untuk santri baru atau calon mubaligh baru. Insya Allah pendaftaran masih dibuka. Silakan bisa menghubungi Ustaz Dede Abdul Fatah atau Ustaz Syekh Saiful Azhar. Pendaftaran masih dibuka sampai menjelang pelaksanaan yaitu 5 Februari. Kemudian juga kepada para pimpinan cabang yang akan mengadakan pelaksanaan Idul Fitri, sama-sama nanti acan gitu. Jadi karena memang mau tidak mau mubaligh PD sedang masih diperebutkan. Maksud saya ya tergantung surat kalau kami ya, dari surat mana yang cepat begitu yang akan direspon. Kemudian juga mungkin telah kami sampaikan bahwa yang telah masuk ke PD itu Ustaz Hasim sudah dicantol gitu kira-kira ya. Sehingga kami sudah memuji tadi kemarin sudah diungkapkan Ustaz Hasim itu di Solokan Jeruk. Kemudian untuk Ustaz Kiai Haji Zainandang di Cileunyi, kemudian ada yang memuji juga Ustaz Haji Abdul Rahman di Fatal, Ustaz Rahman Najib di wilayah Cimahi, dan Ustaz Hamdan di Cimahi Utara. Ini baru itu yang masuk ke pimpinan daerah. Maksud saya masih ada waktu. Nanti silahkan mengirimkan surat. Kalaupun tidak berjalan suratnya lewat WA saja, supaya masuk ke tim sekretariatan. Ya, kami bisa mengunci para mubaligh yang telah dipesan oleh cabang yang mengajukan kepada pimpinan daerah yang biasa mengadakan. Silakan, mudah-mudahan tahun sekarang diharapkan para pimpinan cabang melaporkan jumlah tempat yang dipakai, kemudian mubaligh yang disebar di cabang
masing-masing. Jadi cabang yang bersangkutan juga kemungkinan ada yang minta dari pimpinan daerah. Mudah-mudahan untuk sekarang kita ingin datanya lebih lengkap, seluruh cabang bisa melaporkan berapa tempat cabang masing-masing mengadakan sholat Id. Itu mungkin informasi sementara tentang Id. Untuk selanjutnya supaya lebih efektif, kami persilahkan kepada Ustaz Hamdan sambil menunggu Ustaz Yai Nadang untuk menyampaikan beberapa hal tentang materi. Kami bisa. Ya ngalih Ustaz. Saudara di dia Ustaz. Di dia. Kemudian ada kunci yang ini mudah-mudahan bukan warna bila yang mengagantung di motor ya bisa ini kuncinya ada di saya mau ke bicara di motor ya, kunci motor berapa kami bersadar besar dan di luar. Nah, di luar. Mana di luar? Syarif. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Langkung tipayun ngaturkeun nuhun ka pun lanceuk ka Ustaz Tresna salaku paneta acara ieu teh sawios basa Sunda moal dimasalahkeun gili di piwarang digentos gitu nu parantos nyangakeun ieu kasempetan simkuring salarasna nami anak bawang di Bidgar dakwah Bidgar bidang Ustaz bidang dakwah PD Persatuan Islam Kabupaten Bandung margi satu acana simkuring sakola heula di Pemuda Persis. Alhamdulillah sakolana tamat lulus mudah-mudahan serius. Namun simkuring ninggal di pimpinan cabang sababaraha PC rekan-rekan simkuring nusami di bidang dakwah tos seueur rerencangan simkuring oge sok sanaos teu 28 PC di Ciwidey aya Ustaz Eman sami saantragan di Pemuda di Pase Ustaz Asep Ustaz Sidik tuh sami sababaraha PC rerencangan simkuring sami Cimenyan emang dadan sami urang sasarengan neraskeun kapungkur ge simkuring nuju di PD Pemuda di amanahan bidang dakwah sami sama sajihad sate acan di ketua PD janten aya reuni sakedik di bidang dakwah ieu. Palawargi para mubalik sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salarasna simkuring oge nuju ngeureuyeuh ngadugikeun para mubalik pemuda khususna nu aya di PC-PC kalebet di Kabupaten Bandung supados sejak dini maksud simkuring ti pemuda keneh bekal-bekal nu diperyogikeun ku urang sadaya salaku para mubalik supados leres-leres loyog sareng harapan urang sadaya supados leres-leres seseg tiwit akidah nuju ngeureuyeuh sababaraha PC Pemuda Ustaz ngahanca akidah Pasir Jambu nuju ngeureuyeuh Teras Cangkuang nuju ngeureuyeuh kalebet Majalaya sareng PC-PC nu sanes
tujuanna sararasna kadinya mung ti pemuda keneh supados jalaran materi nu diperyogikeun teh kalintang seueurna waktos nu diperyogikeun ge tangtos langkung seueur kitu di leresan ibadah fikih dirojong ku Dewan Hizbah nu di pilotan upami di pilotan ya ku sekretaris Dewan Hizbah ku anjeun nu sakedap deui bade ngadugikeun materi Al Ustaz Kyai Haji Jaya Nandang teras dironjatkeun sanis mung ku hiji media tapi sagala media nu kadada kaduga sanis mung buku kalebet Persis TV oge dimanfaatkeun kalebet majelis ifta oge dibuka gerbangna supados tiasa para mubalik ngariringan haradir eta oge sami dina raraga ngaronjatkeun dua perkawis nu tadi ti antawisna kualitas sareng loyalitas kitu di ikhtiar nu sanisna bari ngantos Al Ustad di perjalanan simkuring bade umajak supados urang ngalenyepan salah sawios kasauran para sahabat radhiyallahu an nu sok disebat athar ku para ulama hadis mah disebatna teh athar upami hadis mah langsung kasauran Rasul ku anjeun padamelan Rasul ku anjeun ieu mah cariosan sahabat nu dimaksad ku simkuring tangtos teu bireuk utamina ku para mubalik sadayana laras-laras tos kenal ieu sahabat teh 5 tahun Rasulullah SAW namanya diutus di bi'sah parantos lebet Islam malih aya riwayat nyebatkeun ieu teh buktos ngijabahna Allah Subhanahu wa taala kana harapan kana kapalai Rasulullah SAW supados Islam kakiyatana langkung tambih Allahumma a'izzil Islam sahabat ieu teras-terasan nyerangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul pupus anjeunna jumeneng keneh Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an ngantunkeun kirang langkung 2 tahun saparantos Rasul salam pupus anjeunna ge jumeneng keneh nembe 10 tahun saparantos Abu Bakar As-Siddiq pupus anjeunna oge dugi kana ajalna nyaeta dina tahun 23 Hijriah Umar bin Khattab radhiyallahu an ku perjalanan hirup anjeunna nu nembe sonaos salangkung sakilas tapi ngalantarankeun simkuring khususna para mubalik oge tangtos moal benten ageng husnuzon yen anjeunna laras-laras uningan kumaha Islam nanjeur sarta alatana wan Islam bakal mundur oge bakal lungsur kualitas kakiatanna margi ku tareh nu nembe 5 tahun Rasul diutus tos lebet Islam kabayang danget harita kakuatan umat Islam nembe sakumaha tahun 23 Hijriah anjeunna ngantunkeun saparantos sate acana Abu Bakar saparantos sate acana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terang persis ngeunaan Islam nu mawi kitu sapertos tadi disabit-sabit ku simkuring ngalantarankeun husnuzon urang langkung ageung upami nyarios ngeunaan Islam tiasa ditampi anjeunna benten sareng nu sanes tiasa janten nu sanes ge seueur nyarioskeun ngeunaan Islam tapi tingkat kapercantenan urang ka eta jami moal sami
dibandingkan sareng ka Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Tiasa janten sapalih jalmi ngabahas Islam mung dina aosan, mung dina teori. Tapi Umar bin Khattab kalabat sahibul waqi, anjeunna pelaku, sanes mung komentator, sanes mung penonton, sanes mung anak gawang upami dina mimbar, tapi laras-laras ancrub di lapangan. Aya salah sawios cariosan anjeunna nu diabadikeun dina Majmu'atut Tauhid, kempelan risalah akidah, disebatna risalah margi memang aralit. Saseueur 20 genep risalah akidah seratan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab sareng seratan Ibnu Taimiyah dikempelkeun dina sabuku lajeng dijudulan Majmu'atut Tauhid. Nu kiwari ku urang kasakseni seueur dideres di Pedar ku wargi-wargi urang di Salafi. Salarasna mah ti dieu sumberna teh. Ikhwatu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, upami telepat kaca 224 dina Majmu'atut Tauhid. Kasauran Umar ieu diserat. Innama tunqadu urul Islam urwatan idza nasha'a bil Islam man la ya'riful jahiliyah wasyirka. Ieu nu saur simkuring prayogi digurat hanap digaris bawahi ku urang sadaya salaku para mubalik. Naon margina ieu nu nyariosna tingkat Umar. Upami nu nyariosna nu sanes mah tiasa janten rong kagrengkog urang teh bade nampi teh. Tiasa janten kapercantenan husnudon teh kirang full. Tapi kumargi nu nyariosna tingkat Umar bin Khattab nu kusim kuring disabit-sabit salangkung tadi. Eta we ti babar ti lebet Islam punten dugi ka pupus 63 tahun pan yuswa Umar teh. 5 tahun Rasul neme diutus tos andi tos lebet Islam, Rasul pupus jumeneng kene, Abu Bakar pupus jumeneng kene, 10 tahun saparantos Abu Bakar pupus neme anjina ngantunkeun. Kieu ta Islam teh kagambar persis ti A dugi ka Z ku anjina. Nu mawi cariosana anjina nu neme peryogi ku urang sadaya leres-leres kalintang diperhatoskeun. Innama tunqadu urul Islam urwatan tayalian. Guru-guru urang sadaya di Persatuan Islam ngaulangkeun ngahartoskeun innama teh tayalian. Margi engke patali sareng tuangeun nu haram teh opat atanapi mung opat. Margi ayatna ngangge innama tayalian tunqadu urul Islam pargat lalesot sapalih mah lantaran pegat sapalih lesot mung nu jelas lalepas. Tayalian bakal udar bakal lalesot cangreud Islam. Urwatan sora anjeunna hiji-hiji teu langsung sakaligus sadayana ngajarprut atanapi lalesot. Hartosna tadarrujan bertahap, hiji-hiji jeprut hiji jeprut nu kadua lesot nu katilu kitu sareng kitu teras-terasan. Saur Umar bin Khattab ieu bakal wujud, ieu bakal terjadi teh aya cukang lantarana. Ieu punyulna ka sauran Umar teh sanes mung ngadugikeun masalah gitu. Tapi anjeunna ngadugikeun akar masalah lagi. Kangge urang sadaya ilaj menangani, mengobati, antisipasina jelas. Saparantos kauningan naon asbab naon ilahna.
Saur Umar cangred Islam ieu udar hiji-hiji teh ida nasya'a fil Islam. Ida sanis in saur Umar ida nasya'a fil Islam. Sanawasami ida adat syarat, in adat syarat. Tapi secara ilmu ma'ani dilarapkeunana aya perbentena. Ida mah jazmun pasti sareng sering, in mah nadiro langki. Ida kumtum ila sholat gitu. Tapi wa in kuntum junuban, junuban mah in, kumtum ila sholat mah ida. Hiji kapastian irongan Umar ida nasya'a upami tumuwuh bila tumbuh pil Islam pina zorfiyah ya malaras-laras di lebet Islam sanis lantaran khariji eksternal di luar, tapi fil Islam upami tumuwuh di lebet Islam tekenging urang sadaya milari mehideung saur pemuda mah. Mehideung teh naon sih yeuh? Kambing hitam. Teu kenging milari kambing hitam kanu sanis, ieu mah fil Islam. Jadi kedah dironjatkeun teh introspeksi dilebet. Margi Umar nyebatkeunna fil Islam, upami tumuwuh di lebet Islam. Di internal urang nyerira. Saha nu tumuwuh man la ya'riful jahiliyata wasyirka. Jalmi nu la ya'rifu teterang naon sanis teterang seueur perkawi sanis dua hal. Ku teterang dua hal ieu mangka Islam terancam sarumar. Cangred-cangredna bakal udar moal tiasa ditahan hiji-hiji jeprut nuka hiji teras jeprut nuka dua sareng saterasna moal tiasa katahan upami teu saengal-engal di ilaj diantisipasi di payunan di landongan. Nuka hiji teterang naon al jahiliyah internal umat Islam pimpinan upami disebat pupuhu tosanis kanten para murabi para mubalik teu uninga naon jahiliyah teh ieu nu kahiji saur Umar cukang lantaranna teh ieu nu kahiji teh teu terang naon jahiliyah upami si mungkuring nanya ka diri nyalira terang teu naon jahiliyah memang teu terang oh ieu cukang lantaranna teh geuning tos bungkeulekan naon jahiliyah teh ieu nu kahiji. Nu kadua wasyirka oge teu terang naon dupi syirik. Sesah diterjemahkeunna soalna syirik teh kana basa Sunda nu pantos nu sanis kitu nyawad basa Sundanya syirik wae sesah can dihartoskeun kana bahasa Sunda nu merenah maksana nu teu merenah mah urang ge sering ngucapkeun ngedalkeun. Guru urang sadaya ketua Dewan Hizbah PP Persatuan Islam kantos mariksa naros ka ahli bahasa Sunda ka ahlina dupi syirik naon bahasa Sundana. Anjeunna malik naros kumaha syirik teh cobi terangkeun heula. Saparantos diterangkeun nembe saur anjeunna mun kitu mah syirik teh nyasaak pangeran. Langkung teu ngartos sim geuring dijelaskeun tapi kalau langkung dieu nyasaak pangeran. Pangeran hiji disasaak janten seolah-olah seueur nya eta nyasaak pangeran. Cobi kepala wargi didugikeun ke dina khutbah Jumat dina ngaos. Tamih ngartos sami lieur sami. Gumantung basa Sunda aranjina kumaha eta panginten.
upami tos biasa merenah bakal langkung ka hartos. Upami bahasa Sundana memang tos non iltibas gitu. Sing goreng oge langkung lieur nya saak pangeran. Sok dihartoskeun musyrik we kitu nya. Musyrik mah isim fa'ilna sarasna. Syirik, syirik mah janten naon hasad tuh. Ieu serba lepat eta we syirik terus aslina. Ieu nu peryogi saur simkuring diperhatoskeun ku urang sadaya utamina para mubalik. Saupami umat Islam, kader muslim, para murabi, para asatid, para mubalik nu kieu painten anggot bakal langkung ageng bahayana balaina. Nu kahiji teu terang naon jahiliyah, nu kadua teu terang naon syirik. Kusim guring di pemuda tos dikawitan dicobi naon namina teh yu'alaju syai bididdih, hiji panyawa teh dilandongana ku sawangsulna. Naon kinten-kinten nu kurang sadaya tiasa kadada kaduga ditarikahan diikhtiaran supados cangrid Islam ieu henteu udar teras. Salarasna dina cariosan Umar aya walaranana. Upami dina seratan mah saur simkuring teu sesah ditipek we lakna teh. Teu sum tipek aya na komputernya di delete we lakna. Henteu na. Saur Umar cangred-cangred Islam udar hiji-hiji teh upami jalmi nu aya di lebet Islam teu terang tah henteu na dipiceun. Nu kartos kusim guring eta yu'alaju syai bididdih, hiji masalah ditangani hiji panyawat dilandongan teh bididdih ku sawangsulna. Naon sawangsulna teu terang? Terang. Nu mawi nu diikhtiaran kusim kuring di pemuda jalaran di versi seneng mecle ieu henteu ngicalkeun henteu. Nu tadi teh adina seratan mah gampil. Namun di lapangan biasa ditaros aya PC-PC anu kusim kuring sok didongkapan sasasi sakali. Sasasi sabab, sasasi sabab. Aya anu dugi ka 2 masa jihad PC merengse akidah hungkul. Eta ge nu rengsena mah sim kuring hungkul sarasna mah. Reles teh. Nu hadir wayana teh sim kuring gitu. Margi mustami mah eta pilih gentos teh gitu. Sapalih ngiringan mingon payuna nu hadir nu kamari henteu gitu. Mingon katilu nu hadir biasa jantan aya tilu sip gitu teh. Nu kaopat sip. Jantan nu tamatna mah sim kuringnya lira. Seseueurna mah gitu. Di nararaga naon 2 masa jihad cobi 6 tahun begini hoyong ngicalkeun henteu terang janten terang eta ge name syirik tacan jahiliyah. Ikhwatu iman nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sanes ngandung hartos urusan nu sanes teu peryogi mung ieu nu vital akidah gitu. Nuku Umar bin Khattab dina lafad nu ieu mah disebatkeunana jahiliyah sareng syirik, ngicalkeun kateu terang supados janten terang jahiliyah sareng syirik ta ieu nu teu tiasa sampingan begitu kedah serius sateuacan pirang-pirang masalah nu sanes hiji-hiji gitu. Mangga bade masalah nu sanes bari sakantenan biasa mung Umar bin Khattab gaduh kamandang ieu nu pokok kumaha supados tik kawit urang salira nyadira urang sadayana lajeng umat teu terang teh janten terang nu kahiji jahiliyah kusim kuring dipilari tetela para ulama kapungkur tos langkung tipayun ngemutan umat nu ieu
Syekh Muhammad bin Abdul Wahab menyerat Masail Jahiliyah 128 kirang langkung. Kalakuan jahiliyah teh kumaha wae, numutkeun Quran, numutkeun hadis. Supados naon ku anjeunna dujuy ka dibukukeun. Supados urang terang, oh iya. Ieu teh kalakuan jahiliyah kade. Ieu teh nu dipikareus ku wargi urang sadaya, ku kader urang sadaya tetela eta teh kalakuan jahiliyah teh. Ti mana kauningana? Nya ku ieu ku pedaran anjeunna. Cobi upami teu terang. Tiasa janten iltibas teh dipandang tina Islam padahal ti jahiliyah. Malih hiji waktos nu dipelangkung dipikahari wang kurang sadaya di Bali. Di Bali. Saudara sama kalakuan jahiliyah eta teh. Pemikiran jahiliyah, akidah jahiliyah, tapi lebih digandrungi dibandingkan sareng pemikiran sareng akidah Islam. Ieu bahayana teu terang. Nu kadua teu terang naon syirik. Sami para ulama ngalangkungan literatur aranjeuna parantos ngeceskeun ieu syirik teh. Ieu mah emutan simkuring upami teu terang syirik hartosna teu terang tauhid. Upami jami teu terang dupi musyrik teh naon basa urangnya. Dupinya saak pangeran teh naon simkuring yakin eta jami teh teu terang hakikat tauhid. Da upami terang mah naon ari syirik, naon wae nu kalebet kana pamusyrikan. Dupi huropat palih manaeun syirik, tahayul palih manaeun syirik. Upami tos uning hakikat syirik ieu sareng cabang-cabangna, jenis-jenisna, rupi-rupina tauhid bakal paham. Sawangsulna upami urusan syirik teu terang hartosna kana tauhid ge moal terang. Margi para ulama sering nyebatkeun kangge terang hiji perkara teh yu'rafu syai' bidziddi. Kauningana kapahamna hiji urusan teh kut paham sawangsulna. Naon sunnah teh? Upami orang laras-laras uninga mahia hakikat sunnah bakal terang naon bid'ah. Naon margina sunnah sareng bid'ah teh diddain upami namut istilah ahli mantik. Dua perkara nu bertolak belakang. Kitu di tauhid sareng syirik. Terang hiji, paham hiji bakal terang sareng lawanna. Upami teu terang lawanna hartosna teu terang. Cobi we upami urang sadaya nyaliksik diri. Nah laras-laras dugi kadanget ayeuna Januari 2022 urang laras-laras tos paham kana tauhid. Upami patarosan eta dijantenkeun bahan introspeksi ka urang sadaya. Nah urang tos laras-laras paham kana tauhid. Tos paham teh acan dugi ka Syekh Muhammad bin Abdul Wahab mengadama 60 judul pan ngajelaskeun tauhid teh teu cekap 10 judul atunya sawados enggal tamat gitu 15 atuh 20 atau paling saya 60 simkuring kirang langkung 10 tahun ieu napakuran ieu nah bet 60 sapertosna kedah dibuka heula tah panto nu seueurna 60 upami panto nu 60 ieu tos kabuka ku urang neme eta ieu tauhid teh ieu samantawis duwi kadanget ayeuna tos sabaraha panto nu ku urang dibukakeun tina 60 panto eta nu saura anjeunna mah peryogi 60 panto ieu dibuka teh neme eta ieu tauhid teh neme panto kahiji hartosna kantun 65 alhamdulillah tos 2 panto
berarti kantun 64 sanes kantun nu seueur teh keneh 62 janten duwi kapriyogi 60 genep bab anjeunna nerangkeun naon sarupi tauhid nu mawi nu teu sabar anggot 60 genep painten 10 ge tos cangkeul namun dina raraga urang sadaya mintonkeun naon nu kabungkur ku Rasul salam dipintonkeun ti kawit a'udzubillahi minasyaitonir rajim kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitab wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Rasulullah mintonkeun opat perkawis numutkeun ayat ieu tikawit yatlu alaikum ayatina maoskeun ayat-ayat kami wa yuzakkikum tazkiyah nyucikeun jiwa aranjeun wa yu'allimukumul kitab wal hikmah tu ieu oge panginten kedah aya nu mintonkeun deui sapantos Rasul kalih para ulama teu aya ngaulangkeun aranjeun Quran sareng sunnah Quran sareng sunnah kalebet ieu anggot nu kaopat wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun hartosna para mubalik kedah balap paintanya sareng umat teu kenging kapayunan wa yu'allimukum ngaulangkeun ka aranjeun ma lam takunu ta'lamun nu samemehna aranjeun teu nyaho payun Rasul payun umat terangna payun Rasul ngawulangkeun nu aranjeun samemehna teu acan nyaho saha nu ngalajengkeun Rasul salam dina mintonkeun nu 4 rupi ieu upami teu aya palai teu palai ancaman anu bakal tumiba ka urang sadaya sanaos tadi persentase 80 8% di Kabupaten Bandung mayunan 2%. Kumaha nu karaos ku urang di lapangan mayunan 2% ieu. Tangtos aya sababaraha kacamatan nu numutkeun sensus ieu steril ti non muslim aya sapalih kacamatan. Aya oge anu mung sakedik pisan. Ari kitu mah nu seueur, upami telepat nu paling seueur teh di Marga Asih, Marga Hayu. 2 terbesar upami telepat. Dina sensus paling akhir teh non muslim teh. Sanes mung eta maksud simkuring. Tapi dina raraga hero satu umat. Ngaraksa umat. Ngajagi umat. Maka tangtos langkung ti payun urang nyalira nu kedah langkung payun tiasa nyesegan anjeun sapertos disabit-sabit tadi ke ketua PD akidah kalebet ibadah teu diiwalkeun oge muamalah sareng akhlak nu mawi kitu dina waktos anu samporet menjelang musda nu kantun sababaraha mingon sanes sasih sareng istilah pemuda mah sanes sasih deui tos mingon sababaraha mingon deui maka simkuring dipengker mantosan pun lancik usadresna supados sasireun sabeunyireun tiasa ngarojong tiasa sufat supados para mubalik khususna sasarengan ngaronjatkeun naon anu dijantenkeun tema dina dinten ayeuna ngaronjatkeun kualitas sanes ngandung hartos kualitas aweun atana pihanap sanes da urang mah diulang diwarah ku murid ku guru-guru urang sadaya supados tawadu hanap asor supados hanap asor henteu ujub tiasa janten pentenu sanes mah urang teh tos membanggakan
tapi bahaya. Urang mah diatik dididikna handap asor. Peryogi dironjatkeun kualitas urang sadaya, peryogi dironjatkeun loyalitas oge. Sok sanos teu mustahil tos sae, tos luhung, tapi da diwarah tawadu teh teras we. Para ulama menyebutkan al-muta'ammik pil ilmi kasabih pil bahri. Nu neuleuman hiji ilmu teh sapertos nu ngojai di laut pan kitu. Kantos ngojai di laut sadieu. Di Pangandaran di laut gitu. Di sisi eta bisa di laut. Ngojai di laut. Asatos lami cenah ngojai teh. Asatos cekap ye ilmu teh. Cengkat mastaka tebih keneh gini kan. Ngojai deui langkung lami tinu tadi ayeuna mah. Cengkat tebih keneh deui. Satea candugi ka sisi palih ditu Israel kabujeng nyanak ajal urang sadaya. Teras-terasan. Nu moy kitu engke dina pertemuan khusus painten sareng para bidang dakwah ustamina simkuring teh hoyong matotoskeun kumaha kinten-kinten nu tiasa diwujudkeun ku bidang dakwah PD sareng PC ikhtiar usaha konkretna ngaronjatkeun ilmu patali sareng dakwah urang tos ditawiskeun sababaraha maroji upami maroji teh di lingkungan internal heula di PD upami buku nu mana nu ku urang sasireun sabeunyereun tiasa nami hazanah sakofah patali sareng dakwah nu memang urang dipercanten dina danget ayeuna dina widang eta. Sapertos dina pertemuan di Payun direncanakeun grup didamel teh di antawisna sanes mung akhbar jamiyah, sanes mung patali sareng jadwal sareng sanesna, tapi urang angge kangge ningkatkeun ilmu bidang dakwah khususnya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah al ustad parantos rugi ikhwatu iman para mubalik di 28 pimpinan cabang nu sami-sami hadir danget ieu tadi ge disabit-sabit ku panata acara nu nembe mah dina raraga selingan nyelang ngantos kasumpingan al ustad namun eta gambaran naon nu janten roja sareng khauf harapan sareng karempan bidang dakwah pimpinan daerah. Mudah-mudahan rupina sami para bidang dakwah di PC sareng mubalik oge aya harapan aya kahariwang tina harapan sareng kahariwang eta sok ngawujudkeun perkara-perkara nu sae perkara-perkara nu penting. Kangge salajengna jalaran Ustad parantos hadir sok sanaos tangtos capek kan bisa urang sangakeun ka anjeunna salaluas-luasana mangga disayogikeun cepil kali perhatosanna ka Ustad kalayan hormat disumangakeun. Set tadi dia. Oh itu. Enggak set. Set. Disu, saya disut. Oh, alhamdulillah wa syukurillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma. Moal minta dihampura moal. Minang. Aya we gogoda tengah tipisan gerak aya truk gogoleran. Judulna Mubalik Rasulullah.
ngahaja itu ari mubalig Rasulullah teh nu jiga kumaha margi nu ngaku jadi mubalig teh seueur naon nu ditepikeun teh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diparentah ku Allah sangkan nganepikeun balik ma unzila ilaika sedengkeun Quran sunnah teh kedah dugi ka poe kiamat ari yuswa Rasulullah ngan 63 tahun. Nah, Rasulullah ngabentuk barisan mubalik gitu sangkan ngalajengkeun perjuangan Rasulullah. Jadi tabligh teh wajib, tabligh teh teu meunang eureun. Margi nu butuheun teh jalma teh sadayana dugi ka poe kiamah ngan aya nu geus ngarti kana pangabutuhna aya nu acan gitu. Budak ning ngahaja dipangmelikeun geulang ku indungna teh. Ngadat we embung budak we. Dituna di mana we? Cek indungna teh iteh maha. Indungna nu ngarti pan budak mah acan. Tah seueur anu can ngarti. Tuluy dipaksa budak dah ceurik budak teh. Kalah ambek gitu. Pan seueur nu ngambek teh. Sedikit keperluan hidup. Nah, gitu bro. Rasulullah dina ngadugikeun pangajaran kalawan nganggo 3 pola. Pola tilawah, pola tazkiyah, pola taklim. Eta 3 pola nu dianggo ku Rasulullah. Berhasil anjeunna dina ngalaksanakeun itu. Kahiji pola tilawah. Hari tilawah mah maca bari dibuktikeun dina amal. Leuwih umat teh hese aya contoh. Tah ieu cara ngamalkeun ieu ayat teh. Nu kitu disebut pola tilawah. Malah simkuring sering ngadugikeun maca Quran teh pan aya 4 tahapan. Tahapan kahiji qiraah, tahapan kedua tadarus, tahapan katilu tadabur, tahapan kaopat tilawah. Jadi tilawah mah anu pangluhurna itu. Para wargi sadayana naon cenah ari qiraah teh? Nya maca. Ngan macana teh tingali heula gunukan hurufna da gitu. Margi qiraah mah tina kecap Qur'un. Upami di awewe teh setelur tidak terbuahi ngagunuk we buru kaluar we menstruasi disebat Qur'un tina lebah ngagunukna. Tayeuna qiraah tinggal heula gunukan hurufna. Pamina iteh mim, sin, jim, dal. Namanya katinggal aya makna masjidun. Ya, bapak-bapak bertanggung jawab untuk memakmurkan masjid. Man bana masjidan, membangun. Dan dalam masjid itu harus terbangun manusia yang berkualitas. Al-Quran Pak. Nalika aya orang Arab gunung masjid dikarek 4 pan sadunya teh. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Quba di pinggiran Madinah, sareng Masjid Nabawi. Can apaleun naon masjid teh sidik urang Arab gunung atuh. Nabi jeung para sahabat keur ngariung jol asup wer kiih di juru masjid bari geus kolot. Nya eta teh para sahabat ngambek da geus nyaho ieu kemungkaran. Tong diantep kamungkaran teh komo di masjid. Tapi nah Rasul kalah nyarek para sahabat. Cicing antep. Nah, gitu Pak. Pola pikir beda di dieu.
Nah Rasul ngantep kamungkaran sanes dina kondisi seperti itu sebaiknya diminimalisir gitu. Sebab lamun can angus pada nyarekan lulumpatan riuh. Jadi kumaheunana lega atuh meureunana. Kemungkarannya makin luas. Beres sahabat nu dipiwarang nyokot cai banjur. Nu boga dosa itu nu dipiwarang sahabat. Nah di dieu Pak. Rasul sudah mengarahkan karena kehadean mah pigawe tong ningali saha itu di urang pan masih keneh teh ngeunah we manehna ngabala kuring kudu mersihan sidik piganyaraneun eta teh ngan urang sakapeung pikiranana kitu Pak. Beres kiihna teh panggil ku Nabi ka dieu bejaan we ieu teh masjid teu pantes keur nu kotor. Masjid mah li sholati itu tujuan pokok masjid diadekeun. Li qiraatil Quran li dzikrillah itu nu pokok mah. Jadi istinbatna dina dakwah nu teu nyaho lain carekaneun tapi bejaaneun. Catatan dari urang depan urang masa kapeung nyarekan. Sarlatif kapungkur dina nalika maparin pembekalan anjeunna nguningakeun tong nyarekan. Nah gitu. Jadi bukan mencaci tetapi mengajak, bukan mengejek. Nah gitu. Itu pola yang dilakukan oleh Rasulullah. Yang kedua, kewajiban kita harus melaksanakan pola tazkiyah. Bersih akidah nawe di urang pan rabeng kene pajarkeun teh ku orai koneng aya kene mana ternyata kaum musyrikin teh gede kene di Indonesia. Ini kewajiban kita untuk melakukan tazkiyah bertahap we. Tazkiyatul aqidah neme tazkiyatul ibadah neme tazkiyatul muamalah beres weh tah buktina Umar bin Khattab. Nah gitu Pak. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah untuk membangun kualitas mesti dengan ilmu. Nemawi ilmu disebut cahaya, al ilmu nurun. Wa jahlu nodong. Ilmu itu cahaya itu kan. Membangun manusia dengan cahaya. Ilmu itu cahaya, ilmu mana nuti Allah. Quran sunnah teh didinya aya cahaya. Manusia menghirup di barengan ku cahaya moal tabrakan wae atuh da puguh ayeuna mah jelas katingali. Pamimpin ngajaukeun rakyat tina Quran wajar we loba urusin teh. Sabab loba teuing nu tabrakanana. Nah gitu. Baik tengarti gitulah. Hikmah wa yu'allimuhumul kitab wa hikmah ngareneng hikmah jeung kitab maksana Quran dan sunnah sumber keilmuan. Teu aya ilmu nu pangluhurna ibarat nuti Allah. Nu jalma nu mengkaji Al-Qur'an pinter insyaallah da ilmuna gitu Allah. Bisa misahkeun ini hak ini batal. Ke aya basiroh bisa jadi panempok dohir nama lolong tapi panempok hati awas. Ya itu ongko temenang taklid tapi ngajarkeun taklid cenah buktina. Nah anjing eta geuningan nagrahana dataran ningali heula kaluhur rata-rata pengumuman jam sekian bring we pan dina hadis tingali heula yang kaluhur. Fa idza ra'aitum zalika kakara takbiran aya di urang jol bareng we takbiran henteu ningali heula ongko teu meunang ngajarkeun taklid tapi cenah geuningan ustad-ustad Persis ngajarkeun taklid antep we heula geus lila kakara we sing ngajawab kapan di zaman Rasul ge nu tunanetra aya heus sakitu.
ngahuleng we keun ente cara mikir. Ya. Ya ada basirah. Jadi jalma anu awas panon dohir, lolong panon hate, goreng patut, ngaruksakna loba ieu teh. Jalma anu lolong panon dohir tapi awas panon hate, halus ieu mah. Nya halus nama awas panon dohir, awas panon hate. Ulah atuh keur lolong panon dohir, tah mah lolong di panon hate, kacida gitu. Dibangun dengan ilmu dari Allah. Muncullah Ibnu Ummi Maktum. Dugi ka pernah dipercayanya ke Madinah. Nalika Rasulullah angkat ke medan perang jeung para sahabat, Madinah dipercayakeun ka Ibnu Ummi Maktum. Jadi teu naon anu tunanetra jadi pamimpin. Di urang mah beuntak keneh oge niriweuh. Niriweuh di urang mimpin mah kudu ku hate atuh. Iya. Betul-betul melahirkan manusia berkualitas dengan 3 pola ini. Nepi ka di zaman Rasul mah nu lolong adan, nu beunta percayaeun. Ayeuna tibalik, nu beunta adan, nu lolong we teu percayaeun. Iya. Di Simkuring ban seberangkatan tuh aya tunanetra masantren teh, kapung bae jalan-jalan. Gitu ngobrol orientasi kita di mana? Oh gitu, geus apa? Ah cenah aya nu adan, asana mah can aya cenah waktuna jeung lolong ieu teh. Puguh ada jam 8 di kuburan. Jadi nu beunta adan nu lolong we teu percayaeun. Nah, inilah ya. Para mubalik kita sampaikan dari Allah, ilmu dari Allah melalui bentuk tilawah, tazkiyah dan taklim untuk meningkatkan membina manusia. Nepi ka nu jadi pamimpinna adil da dituntun ku Allah. Kapan Quran teh tinu maha adil, lamun hirup hayang adil atuh pake Quran keur kitu gampang atuh. Hirup hayang adil tapi tina Quran jauh rek kumaha atuh pan Quran mah tinu maha adil. Ti mana deui? Dah gitu Pak, di urang teh priyogi kita sampaikan untuk membina manusia, meningkatkan kualitas hidup dengan ilmu. Namawi para ketua PC, ketua PD, ketua PW didorong umat ulah jauh tina Quran. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwal azizul hakim. Nepi ka poe kiamat pan teh. Ada orang yang belum mendengar, belum sampai dakwah, belum sampai Quran Sunnah kewajiban urang. Simkuring nganuhunkeun ka pemuda PP tos nembus dakwah ka Nusa Kambangan, tapi sanes penjara Pak, kampung buta huruf, geus parawe ngakadinya. Simkuring ngadukung pisan. Oge merenahkeun mubalik di luar Jawa di 22 tempat. Ternyata yang perlu itu makin banyak. Di gambaran. Para wargi sadayana. Lajeng dina pelaksanaan dakwah. Aya 3 pola oge pelaksanaan dakwah. Kahiji pan urusanana otak gitu. Jadi lamun jalma migawe salah sabab can nyahoekeun bae tong dicarekan atuh. Da can nepi. Ku sabab kitu para mubalik dugikeun ilmu bil hikmah teh eta. Dengan ilmu. Ngan sakapeung mah geus kaharti hese dinarima kitu manusia mah. Bener-bener nama nih sok aya teh bener-bener nama nganti persis cenah datang atuh. Tegeunah we pan hese we narima teh. Bener-bener nama nganti budak datangna suparupa we. Jadi akal sudah menerima. Ngan hate acan tanu ieu dilaksanakeun mauidhah hasanah.
Jadi parantos nyaho, parantos narima ari otak mah ngan hate can narima. Kembali kada ada nasihat yang bisa menyentuh mau idotul hasan. Ngajak datang ke ustad kumis baplang tukang ngadu hayam nampak. Nanyakeun kumaha hukum ngadu hayam, heupan manehna ge geus nyaho atuh. Rek naon nanyakeun kitu. Tadi dia kedah bijak. Kumaha cenah hukumna ngadu hayam? Jawabna teh sapanjang can salat mah pek we. Itu. Jawabanna teh sapanjang can salat mah pek. Nah gitu ternyata berubah. Daik salat dipuncit teh hayam jago. Tak ieu usah dagingna teh tah. Nu ditanyakeun. Jadi kadang-kadang hati can tersentuh. Maka di dia muncul mau idok hasanah, mau idok teh nasihat, peringatan. Oge yang hareupan jalma-jalma nu boga hujah, boga alasan, boga dalil. Maka titip ti Allah kudu berhujah, kudu alulih alus. Alulih alus nu manahnya ti Allah atuh gitu we ringkas gampang. Mal aya alasan beramal nu pangsena iwatun ti Allah. Umawi dina nalika debat diskusi atas cepeng ti Allah mal eleh mal ari bisa mah Jibril nusak ditugaskeun debat jeung nu ngaku bisa ningali jin lewat jin deui semapai Pak. Terakhir mah kitu we. Antum moal meunang moal. Ana nya dia teh. Nah cenah antum mata hayu ana make Quran sok. Hayang nyaho. Da paripu atuh Pak. Hiji we lah ari ente nyaho nu disebut gaib di mana? Kecapna we heula ti saha? Cok Pak. Kapan ti Allah Rasul teh nyahoeun? La a'lamul ghaiba. Aku tidak tahu apa gaib itu kecuali apa yang diwahyukan oleh Allah. Secara manusiawi itu. Dalamun apal mah kata iprek di baledogan demal ini atuh nabi. Heuh nya teh nyaho manusiawi kan. Sakira di Uhud rek aya korban mah meureunan moal jadi urangna. Itulah kenyataan. Ka ieu teh wayahna tugas urang dugikeun lah ka hiji da moal nyaho naon ari jin ti saha nyahona. Kadua jika kumaha nyahoanan anggere pikasieun enggak. Kusim goreng ditanya, kalau Anda mengaku bisa melihat jin berarti Anda bisa melihat malaikat kan sama. Ya, gaib. Oh, enggak tahu. Enggak cenah teman nepi karangga teu sanggup. Waduh, sakitu atuh Pak. Amun hese teuing mah. Ya mun bisa ningali jin berarti bisa ningali malaikat pas sarua gaib. Dari jenis yang tidak terlihat. Nah gitu Pak. Jeung ngahina anggar we gambaranna teruksak teh mah da cerita ti Hindu atuh. Islam teu aya tuh Pak. Kan aya jin Islam. Kaing teh cenah mani nuduh tara mandi tuh. Sok buktikeun Pak. Mana sok aya teh jalma nu maot dicekek jin sok buktikeun. Moal aya Pak, cek Allah mau teu diberi kewenangan mengganggu fisik. Dan sakadar yuwas wisu pisudurina kitu ngan urang sieun wae da ningali dina dongeng atuh da. Nah, gitu harus kita bersihkan itu. Dengan pola tazkiyah kemudian ilmu yang disampaikan supaya ngerti ya. Kemudian hendaklah para mubaligh ini catatan ya. Saya ingat guru saya dulu, Sadikin, Ustaz Usman, dan Ustaz Abdullah yang lainnya. Kalau berangkat ngaji weh. Mustami Eliman, dah we anjeun nama da. Da ana mah lain dengan mustami rek ngaji gitu weh. Dah we ngaji. Keun da ajrun mah aya di Allah. In ajriya illa 'ala Allah. Tiada lain ajrunku adalah hanya dari Allah. Margi ayeuna teh aya mubaligh sohor mun diona ngaji nyeun syarat minimal 600 urang nu hadir.
Tuh panitia ripuh. Itu rek ngaji itu sudah terjadi pergeseran nilai Pak. Dari mubaligh Rasulullah bergeser jadi selebritis. Itu enak teh banyak. Tapi hariwang di Persis teh pipilueun Pak. Nembe di Bogor ngarombol aya Ustad Persis teh geuning kabawakeun Pak. Kumaha cenah Ustad anu mimmitna teh salam heula. Margi di Masjid Batur. Ayo teh make salam khusus di Persis. Separuh Pak ya Pak. Dewan Hizbah sudah menetapkan putusan khutbah tidak dimulai dengan salam. Hadisna dhaif. Nah gitu. Cenah teh sopan hari Nabi salam heula kitu. Tah aya dalilna mun kitu Nabi teh sopan. Anggar we jadi dibawakan Nabi rek naon deui. Pan urang mah mubaligh Rasulullah Pak. Urang geda tampil margi ayeuna seueur mubaligh ka sohor. Teu aya dalil oge da alus eta teh nu ka sohor teh karali tu enak teh. Kumaha umat atuh. Persis di pager ayeuna teh kumarahan hang aja Pak. Doib ke hadis kawas bisa nyieun we itu ngahaja itu dicekok. Kayak di mana orang nerangkeun eta teh doib hadisna cek masyarakat kawas bisa nyieun gitu gitu. Doib di hadis karena itu sudah sengaja dicekok Pak. Ada rasa ketakutan. Lamun umat make nu sabenerna. Kedua Persis mah sampelak langsung we notor tina Quran tina sunnah teu make ulama. Ieu teh Pak omongan teh bohong. Persis menggunakan fatwa ulama. Kapan make nahwu sorok menang ulama. Make usul fikih menang ulama. Make mustalah hadis menang ulama. Ngan Persis tidak menjadikan tujuan. Fatwa ulama bukan tujuan tapi hanya sekedar wasilah untuk sampai kepada istimbat dina Quran sunnah gitu Pak. Nganggo urang ngahargaan. Ngan teu ngajadikeun fatwa ulama sebagai tujuan. Tapi sebagai wasilah. Tak kitu bilihlah ke di lapangan ayeuna teh baris muncul di nu kararitu Pak. Katilu manya halus salah eta Pak. Halus cek saha. Halus cek saha ieu teh. Ieu teh mubaligh besar Pak. Ditanya di bulan Ramadan apakah boleh sholat tahajud di bulan Ramadan? Jadi berangna taraweh jam 8 panjang sarapan nanti di waktu sahur tahajud. Jawabna teh Pak, kan bagus itu tahajud gitu. Cek nonanya katanya tidak boleh, orang bodoh masa yang bagus tidak boleh? Aduh, itu kumaha tuh Pak. Jadi bagus teh cek maneh. Nah, mestinya bagusnya cek Allah. Itu dan dina Quran aya sabaraha ayat. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala teh cek Allah lain cek urang. Ari alus cek Allah mana tah ieu Quran sunnah gitu. Mun teh dina Quran sunnah goreng kitu we atuh mun hese teh. Halah amok nih Pak ieu mah. Saya kutip hadis riwayat Ibnu Majah, ini sudah pada tahu di Persis ya. Rasulullah bersabda dalam khutbahnya, "Usina teh inna asdaqal hadisi kitabullah." Hadis omongan yang paling benar adalah kitab Allah. Wa sanal hadi hadyu Muhammadin. Sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk yang dibawa oleh Muhammad. Wa syarrul umuri muhdatsatuha, seburuk-buruk urusan adalah yang diada-adakan. Wa kullu muhdatsatin bid'atun, cek Nabi itu lain cek Persis. Setiap yang diada-adakan itu bid'ah. Wa kullu bid'atin dolalah, setiap bid'ah itu dolalah. Wa kullu dolalatin finnar, setiap dolalah finnar cek Nabi lain cek Persis.
Saya pernah menyampaikan selesai ngaji di piadet ahad aya ibu megat sajen aya taroskeun mangga cing ibu naon ieu teh saurna teh Ustaz langka ka kuping ku ibu Ustaz nu macakeun kulu bidatin dolalah macakeun man amila amalan laisa ali amruna fahuwa radun macakeun sallu kama raitumuni ya gitu langka pisan cenah ka kuping ari pertanyaan ibu naon ieu meneringkeus ari persis aya keneh nah kitu jadi agak pestaya tuh iya dan ini yang harus kita sampaikan kepada umat alusna teh cek Allah entong alus cek urang da alus cek urang mah rupa-rupa engkeuna teh bisa jadi relatif durutkeun ka hayang masing-masing. Nah gitu para wargi kewajiban urang dugikeun tabligkeun urang teh sebagai mubaligh Rasulullah nganepikeun nuti Rasulullah ari ngaku mubaligh Rasulullah anu ditepikeun lain itu kan kebohongan itu mubaligh Rasulullah. Nah, berjuang di dinya teh dipiwarang ku Allah bagian tina jihad fisabilillah. Komo ayeuna tantangan anak ageng ayeuna teh. Urang teh pan tersingkirkan, ieu disebut jihad teh tuh. Hari ngeunah wae mah tuh lain ge jihad, Pak. Nah, gitu. Kita berjuang. Jihad fisabilillah menyampaikan kemurnian Islam. Rasulullah ngadawuh bada'al Islamu goriban ayadi bada'al imanu iman itu Islam itu awalnya gorib asing wasayaudu kama bada akan kembali sebagaimana semula asing deui ngan bedana teh ari bareto mah asing di tengah kaum kafir kaum musyrikin panarita teh arapaleun asing ari ayeuna mah Islam asing di tengah kaum muslimin itu kan lebih parah tuh pasanya ketika Islam asing di tengah kaum muslimin tah urang paentan kena berjuang ngadugikeun katel teh hideung panci teh hideung tuluy pamajikanna teh bojona teh ka pasar balanja ku Ustaz Sulaiman teh bersihannya disikat teh bujur panci bujur katel teh bersih we di dinya keneh we ditapalkeun teh teu dipindahkeun bojona datang di pasar neangan panci neangan katel sakitu teh ngagantung diantep ditinggali ti kajauhan geus lila bapak cenah ka mana panci tepan ngagantung dia ngeulang we sabab biasana panci teh geus mehong ayeuna dibersihan mehongna teh teu wawuheun jadi loba urang Islam teu wawuheun kana Islamna sabab biasana nu katingali teh mehongna dina Islam teh mangandeuna teh meureun teh nu asli ngahulang lain cenah ieu mah da kitu manya cenah kitu salatna tuh da cek sararea ge kieu gitu ukuran jalan lah ya ku Rasul di parantos diramalkeun akan terjadi keasingan patu balil guroba artinya orang yang berpegang pada Quran Sunnah pada masa orang-orang sudah tidak kenal itu nilainya tepan ageng menghidupkan sunnah ketika orang mematikannya itu pahalana teh ageng sok orang jalan we lah. Jadi di daerah-daerah simkuring ngadorong tong eureun dakwah. Tong eureun tabligh jalan terus di tiap cabang teh. Namanya di Bogor sami simkuring dorong sok terus urang legaan da kewajiban urang. Tapi dengan catatan urang mangan sakadar melakeun siki eta siki teh jadina iraha duka Pak aya nu tere pan aya nu lila pisadekeun bae geus melahkeun mah artinya kita punya saham
Khalid bin Walid ngadengi Islam teh di Mekah keneh. Kan perjalanan Islam di Mekah 12 tahun. Hijrah ke Madinah Rasulullah teh. Dina tahun ke-7 hijrah neme Khalid bin Walid asup Islam, berarti sudah perjalanan 19 tahun, Pak. Sok weh melak sararea. Keun we jadi nama atuh jadina tereh nuhun, tapi jadi lambatkeun bae, tapi kita sudah menanam saham di situ. Taeta sok we pelahkeun. Da keur jalma mukmin mah henteu melak pepelakan rek leutik rek gede. Iwalti ada ajrun di sisi Allah. Nah, gitunya. Kedua, perubahan sikap nanti sekaligus kudu sabar. Wa tawasau bil haq. Kedua, wa tawasau bisawab. Kenapa? Karena perubahan sikap itu tidak mudah. Bisa jadi lambat teukeun bae. Nu katilu da urang mah tabligh teu aya rasanya. Watawasau bil marhamah. Jadi bukan menebar kebencian, tapi menebar ilmu di kalangan masyarakat. Narima jeung teu nakeun we, mungkin perlu waktu, ada proses, Pak. Tapi urang parantos menanam saham. Terakhir kusim kuring bacakeun hadisna pondok. Dawuhan Rasulullah khairukum, dina riwayat nasanesma afdalukum. Khairukum man ta'alamal Qur'an wa 'allamah, dina riwayat lain mah inna afdalakum man ta'alamal Qur'an wa 'allamah. Siapa yang mempelajari Quran dan mengajarkannya. Belum sok jalan. Sakumaha bisa diajarkeun ajarkeun. Isir keluhan kesim kuring ya Ustad cenah aya nu nyarita teu nyaho ilmu alat cenah hayang tabligh gitu. Teu nyaho nahu sorok, supiki, hayang tampil di mimbar. Entong jadi leutik hati jalan terus. Kadang-kadang jalma teh robah ku ngobrol, ku ngadenge nu ieu kadang itu kan tersentuhnya bisa saja oleh siapa saja. Nah cenah Ustad diantep warani khutbah orang Persis mah bari baca Qur'ana kurang hade. Henteu belajar ilmu alat nyakeun bae atuh. Bapak ka rumah makan aya sangu aya lauk geus asa, aya jengkol geus asa, nganggo alat henteu? Eta sangu asak nganggo alat, daging asak ngawalat. Hari di rumah makan kudu ditagokeun alatna. Tah ieu komporna, ieu katelna kudu kitu. Ya, pangna asak oge make. Ya, kitu we imang upahan we. Tong jadi mundur mah jalan. Ya, margi aya Quran tos ditarjama itu kan sudah pakai alat. Ayat tafsir anu ditarjama itu sudah pakai alat. Ada buku-buku yang disusun oleh ulama Persis, oleh Dewan Hizbah, silahkan geus make alat, tete buktina asak gitu ya tuh. Ya gitulah. Ulah jadi mundur, Pak. Khairuk man ta'allamal Qur'an wa 'allamah ujung ngajarkeunana deui bisa jadi imam tajwidna, tafsirna silahkan lah masing-masing. Karena masih banyak yang perlu. Nah rewas kasih mukuring geus pangsiun teh. Ustad cenah punten lah ditugaskeun Ustad ka rorompok. Naon cing Pak? Diajar maca Quran cenah. Pikiran si mukuring teh budakna we. Tapi tong seur saur. Kirim we. Genep bulan Pak, syukuran. Bakat ku atoh bisa maca Quran. Tina Iqra heula we geus kolot ge Pak. Ngan teu rea omong. Tadi nama meni nyeri hati Ustad cenah eta dina bungkus supermi aya huruf Arab. Pan teu bisa maca. Naon nyeri eta teh? Ayeuna mah dipulungan halal. Itu ada kebanggaan, Pak. Ya, gitulah jalan terusnya. Kita tidak akan melihat usia.
kita sampaikan, kita tabligkan. Tabligh teh wajib, tapi hendaklah menjadi mubaligh Rasulullah. Siapa yang berdusta atas namaku, kata Rasul, falyatabawa maq'adahu minan nar. Bersiap-siap tempat duduknya di neraka. Ta urang mah sing apik kade kumaha cenah ustad upami ngadugikeun hadis dhaif tapi rame. Pan hadis dhaif mah rame biasana teh caritana teh. Mah atuh sawios. Terangkeun tos beres tah ieu teh hadisna dhaif tah kitu. Karena seperti didegekeun. Dan sekadar itu mah adalah variasi gitu. Lalu bagaimana sikap Persis tidak menjadikan hadis dhaif sebagai hujah beramal. Kaya hadis dhaif nu dianggo ngan sakadar nasihat, patali jeung akhlak, tapi menjadikan hadis dhaif sebagai sumber hujah beramal henteu Persis mah. Nah gitu ya. Karena itu saya sering menyampaikan, tolonglah minimal bidgar dakwah, bidgar tabligh membaca turuk istinbat ahkam. Kan irah we ngartina mah teu nampak. Ya. Nah cenah usah meuni heubeul ngartina heuh bae. Keun bae da pasim geuring mah di liliran moal. Geus 3 tahun teu naik budak teh. Sepakat teh guru taikeun cenah ieu mah. Naon alasanana? Geus bosen ningali beungeut na. Sepakat taikeun ngan cek saurang guru tong polos teuing cenah tuh. Urang tanya we hiji pertanyaan makanya cenah ku saya. Panggil budak maneh naik tahun ieu. Hiji we jawab pertanyaan. Bari molotot nanyana teh. Saha menekeun dina tek proklamasi? Cek budak teh duka teu maos abdi mah. Nu bener cenah saha nyaan teu abdi mah. Duka mun rencangan mah. Bapana aya cek bapana bias Pak Guru cenah urang canak we ka Rorompok. Urang di Rorompok we ditanya isukna laporan bapana teh ku abdi ge anger Pak Guru cenah geus diteungeulan diteuleumkeun teu ngaku. Jadi nya cenah sanes pun anak juga nu. Nu bodoh teh saha? Ieu teh guru nu bodoh teh murid atawa bapana. Jadi bodoh kabeh ieu. Nah gitu Pak. Jauh tina Quran itulah. Seperti itu modelna teh. Baik kewajiban urang sok. Urang tingkatkeun kualitas hidup manusia dengan Al-Qur'an. Insya Allah cerdas Pak. Pinter. Quran ge parantos nerangkeun. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nas qalu anu'minu kama amanas sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Mun dicaritakeun ka maranehna sok geura ariman saperti geus imana jalma-jalma. Kumaha pokna teh kuring kudu iman jiga nu bodoh. Kumaha saur Allah nu bodoh mah maranehna. Ngan teu jahun kana kabodohan dirina. Sapinter-pinterna muslim Pak pikiran nepi ka akhirat. Sabodoh-bodohna muslim pikiran nepi ka akhirat. Sapinter-pinterna kafir Pak adunya we wungkul. Dzalika mablaguhum minal ilmi. Itulah puncak keilmuan orang kafir. Yang sakadar dunya wungkul. Numawi entong mandang pinter teh ku duniawi geura ku agama Pak. Ngarah genah ka rasana teh. Margi di urang teh seueur nu salah tetempoan. Harta, jabatan, Pak. Gelar, itu mah Pak. Lain eta. Kecerdasan adalah bisa melihat menerawang dari taman yang ada di dunia sampai ke taman di akhirat. Nah gitu Pak. Baik teh ka hati ge. Ini kan pandangannya jauh tuh Pak. Contoh we. Tuang teh teu loyog jeung kahayang patarosanana rek dipegatkeun ganjaran mah sok rek kumaha sikap. Itu kecerdasannya Pak. Tuh amek-amekan
dahareunana teu ngeunah ganjaran pegat lebar atuh Pak. Terima apa adanya. Da anu leuwih mahal mah ganjaran di Allah. Nah ieu ngan sakedeung atuh Pak. Nah gitu Pak. Ini kan kualitas hidup nu kieu teh Pak. Tadi urang deh kitu Pak seueur anu teu nyahoeun kana kabodohan dirina. Jadi jalma teh aya 4 golongan. Aya jalma nu nyaho, bari nyaho manehna nyaho. Kadua aya jalma nu nyaho, ngan teu nyaho manehna nyaho. Katilu aya jalma nu teu nyaho, ngan nyaho manehna teu nyaho. Kaopatna jalma nu teu nyaho, bari teu nyaho manehna teu nyaho. Lieur lah. Ada yang punya ilmu tapi menyadari saya punya ilmu, kayak bukti di nama. Inilah di bapak-bapak itu. Panggil ayah Quran, ayah hadis. Ada fatwa-fatwa di bapak sudah ada. Saya punya. Kayak itu saya akan sampaikan. Nah gitu Pak, nu boga ilmu sadar manehna boga ilmu. Tapi aya nu boga ilmu ngan teu sadar boga ilmu da teu bukti dina amalna gitu Pak. Itu banyak loh. Sim geuring sok rasa naonnya nggak ngeres gitu barudak lulusan pesantren Pak. Tapi henteu ngajar. Tuluy ngadon kuli teh nyarek sim geuring ge kuli teh tapi ari cul ngajar mah duh lebar. Mana ilmu teh. Katilu aya jalma nu teu boga ilmu ngan sadar kuring bodoh daek diajar. Kaopatna jalma teu boga ilmu teu sadar kuring teu boga ilmu bodoh katotoloyo ieu Pak. Nah gitulah gambaran ringkesanana kita adalah mubalik Rasulullah. Kita diperintah oleh Allah yang menyediakan ajrunnya Allah. Lillah jalan Pak. Kapara mubalik mun ngaos tong ningali jumlah daraweh tupan urang mah dipiwaran ku Allah. Apa adanya saja jalan. Nah gitu Pak. Ajeng panginten mubalik Rasul mah kedah ngadugikeun nuti Rasulullah. Urang teh mengkanter mubalik nu ngadugikeun tapi lain ti Rasulullah. Adat tradisi ti ulama gitu we Pak. Ayeuna teh ngomongna kararitu. Ieu teh pan mubalik ka sohor Pak, mubalik gede duh sing deh. Kumaha umat atuh. Akeun bae tanggung jawab urang lah. Kitunya. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna cekaplah sakitu we nu dihaturkeun. Rung jalan komunikasi sareng pede jalan teras ya. Malah pamea daerah-daerah baru anu urang masuk tablet jalan ke painten tiasa kontak sareng pede. Mudah-mudahan teh masalah, ari masalah mah aya Pak. Dan urang diminta bijak dalam menghadapinya. Nah gitulah Pak. Terus menyebar insya Allah parantos namihan PC baru di Ujung Berung Cilenggrang Kantun 2 di Nagreg sareng Cikancung. Ini objek kita. Orang teras jalan ngalaksanakeun khutbah. Tabligh. Terakhir priyogi teras membangun kekuatan. Margina paminta membangun kekuatan terus diacak-acak Pak. Salapi narobos terus. Harus dibentuk sap yang rapi. Sap yang rapi itu seperti apa? Jangan memberi peluang pikiran-pikiran Yahudi, kafir, arasub, komat Islam gitu Pak. Sudahlah kembali kepada Quran dan Sunnah. Sakitu anu kahaturkeun mugi aya manfaatna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para mubalik sadayana kali para ketua pimpinan cabang oge para bidang dakwah, alhamdulillah sata'acana jazakallahu khairan ka al-ustad nu parantos maparin pirang-pirang ilmu nu laras-laras diprayogikeun ku urang sadaya.
Mudah-mudahan bidang dakwah khususnya biasa follow up, biasa nindak lanjut naon arahan kalih tausiah nu didugikeun nembe sareng tangtos moal tiasa wujud follow up ieu saupami teu dirojong ku PC. Rupina sakitu acara pembinaan mubalik dina sasi ayeuna mudah-mudahan tiasa noron istimror teras-terasan rutin maneh direncanakeun ku bidang dakwah PD pemuda Persis Kabupaten Bandung punten tiap sasi mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala diwidian kange langkung nyesegan utamina parang balik sakumaha didugikeun ku Ustaz nembe insyaallah ke ulamana disebar ku bidang dakwah kangge kapayun. Alhamdulillah acara tikawit duwi ka akhir rentas hatur nuhun nu kahiji ka Ustad nu parantos ngadugikeun pirang-pirang elmuna teu hilap oge karengrengan pimpinan daerah Persis Kabupaten Bandung Bapak Ketua kalih reng-rengan kitu deui ka para ketua PC bidang dakwah kalih ka para mubalik. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala kehadiran Bapak sadayana digentos ku nu langkung sae nu langkung luhung ajen mungguhing Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.